Bismillahirrahmanirrahim. Neraskeun kana hanca anu sakumaha di luar kita ini. Dina ieu kitab Bahjatul Wasail masih keneh ngarioskeun pirang-pirang rukun Islam. Tamat itu Islam. Nu kahiji adalah syahadat, nu kadua salat, nu katilu zakat, nu kaopat puasa. Terus tandang tumandang ajengan musannif nincak kana bagian anu terakhir nyaeta wahidul baiti man istata'a ilaihi sabila ma'al ikhlasi tasbih. Rukun Islam anu kalimana adalah hijjul baiti hartos teh nyaeta munggah haji ka mana? Ka Baitullah. Nyampurnakeun rukun Islam anu kalima sampurna nu terakhir adalah hijjul baiti hartos teh munggah haji ka Baitullah. Kasaha eta munggah haji ka Baitullah teh? Ka setiap jalmi muslimin wa muslimatin. Kumapikeun jalmi ayeuna kafir wajib teu munggah haji ka jalmi kafir. Teu naon? Teu wajib ka jalmi kafir kedah ngalaksanakeun munggah naon? Munggah haji. Syarat sahna ayeuna janten sah amal munggah haji hiji nyata kedah lebet heula naon? Agama Islam. Berarti teu sah lamun sing eta jalmi kafir ngalaksanakeun munggah haji. Kumaha tu ayeuna siksaanana? Tetep aya siksaanana eta pikeun jalmi kafir ku sabab henteu ngalaksanakeun munggah haji. Teu ngalaksanakeun salat, teu ngalaksanakeun zakat, teu ngalaksanakeun puasa, teu ngalaksanakeun kana munggah haji. Syarat sahna ena salat teh supaya sah teh nyaeta diantarana kudu heula apus kana agama naon? Agama Islam. Teu sah eta salatna lamun eta jalmi teu lebet kana agama Islam. Cacak-cacak ena lebet dina agama Islam loba kan jalma anu salat tapi teu naon? Teu sah. Puasa teu naon? Teu sah. Zakat na oge teu naon? Teu sah. Oge munggah haji na oge teu naon? Teu sah. Cacak-cacak jalma Islam loba anu teu sah nami damel kana pirang-pirang rukun ubudiyah. Tapi kita ya opat mah ajis. Dina rubuna. Rek sakumaha lobana eta kitab cek paribahasa sompralna teh mah rek 2 jilid, rek 3 jilid, rek 10 jilid, rek 20 jilid. Tetep opat hukumna dina fikih mah. Hiji rukun ubudiyah, 2 rukun muamalah, nu katilu rukun munakahah, nu kaopat rukun jinayah. Kaya munggah haji ka Baitullah aya qasdul Ka'bati li hijjatin wa umratin. Maksud namanya tangga maksud bah rek naon? Rek ngalaksanakeun haji atanapi ngalaksanakeun umrah. Dina perkawis masalah haji, mudah-mudahan we urang sadayana dipanggil ku Allah tiasa ngalaksanakeun munggah naon? Haji. Kacida gorengna lamun saek jalma henteu aya niat oge henteu aya maksud rek maksud berangkat ka mana? Munggah haji. Henteu kieu sugan udah urang mah henteu naon? Teu mampu biayana tur eta jalmi teh henteu aya ngamaksad berangkat ka mana? Munggah haji. Goreng. Sok sanajan ayeuna can mampu atuh mudah-mudahan kapayuna mah Allah ngerasakeun berangkat ka mana? Haji. Haji naon ieu? Haji Adis. Haji naon ieu? Haji Kobel. Haji Badru. Mudah-mudahan ya Allah ngerasakeun. Amin ya Allah. Kakambah rek ngalaksanakeun haji awi umratin atawa ngalaksanakeun eta umrah.
anu kalebetkeun kana mikot teh dua, hiji mikot zamani, nu kadua mikot makani. Mikot zamani, mikot makani. Mikot zamani hiji perbatasan waktu awalna tina zaman. Mana zaman nupang pertamana nyata ti mimiti bulan Syawal. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Ngandung hartos kieu lamun zeuk eta jalmi lisan ngucapkeun labbaik Allahumma labbaik. Lisan ngucapkeun labbaik Allahumma labbaik dina bulan Syawal, dina bulan Dzulqa'dah atanapi dina bulan Dzulhijjah. Urang keur di dieu teh lisan ngucapkeun talbiyah sapertos itu tuluy dina hate diniatan. Diniatan naon? Diniatan aya munggah haji atanapi diniatan umroh. Wayahna eta jalmi kakeunaan ku hak aya geus kakeunaan ku ihram. Atus maksudna. Si Jahed bulan Syawal atanapi bulan Dzulqa'dah. Lisan ngucapkeun labbaik Allahumma labbaik tuluy diniatan dina hate teh sejak munggah haji atanapi sejak umroh. Halus teh. Tapi eta diniatan kitu teh keur kaayaan di Indonesia di dieu misalkan. Lain di mana deh? Lain di ditu di dieu. Maka wayahna eta jalmi keuna ta hukumna ihram. Ihram teh. Dinten ihram. Berarti wayahna lamun sing geus ihram gitu keur di dieu ka sawah kudu make pakaian ihram. Terus ka mana-mana kudu make pakaian ihram, teu meunang make sesengitan. Atur larangan naon teh ihram, teu meunang ayeuna kawin, maneh kawinana teu meunang. Atanapi ngawinkeun. Dua budak awewe da keur kaayaan ihram can tahallul. Teu meunang tamanehanana kawin atawa ngawinkeun. Halus teh. Tah eta jalmi teh lisan ngucapkeun labbaik Allahumma labbaik dina bulan Syawal teh. Heureuy maksudna mah tapi diniatan dina naon? Diniatan munggah haji atanapi diniatan umroh. Maka wayahna eta jalmi teu meunang henteu kudu berangkat anu. Tuluy pakaian teh ganti tah ku pakaian ihram. Ya Allah. Atus maksudna. Liur. Teu wajib naon mah. Ngarti nama teu wajib, nu wajib nama nyiar nona. Rumuna. Keur kasa eta munggah haji manis tato ilaih pikeun jalma ka jalma anu kawasa ilaihi ka eta baitu naon Allah. Di mana sabilan di perjalanan aitorikon tegas nama aya di perjalanan. Kan syaratna ma'al ikhlasi sartana ena wayahna eta jalmi teh kada ikhlas. Ngandung harti eta jalmi berangkat ngalaksanakeun kewajiban ti Allah ka makhlukna melalui seorang rasul diwajibkeun munggah haji ka pirang-pirang umatna. Wayahna midamel kana eta perkara haji ya kada ngalaksanakeun salian dirinya adalah ikhlas dina naon? Dina mana? Hartosna teh teu aya sugan kapaksa, teu aya sugan ena era ku batur, teu aya sugan ayeuna naon kahinakeun ku batur. Manya batur geus munggah haji urang encan ageuna we era berangkat we ka mana? Munggah haji teh gitu ikhlas dina naon tah? Dina hate. Ieu mah sejak ngajalankeun parentah ti saha we? Ya Allah. Disebutna matak sabilan ma'al ikhlasi kawasa di perjalanan sartana ayeuna ikhlas dina naon? Dina hate. Bahkan dia dina keterangan lamun sejalmi ayeuna mampu dina sarahna aya mampu berangkat kana munggah haji bekal aya bekal di perjalanan teras bekal mungkin urang di ditu di tanah suci tuluy aya deui bekal ke ngabekalan
budak pamajikan urang di imah di dia. Tapi eta jalmi teh mung berangkat mau ngahaji. Mang pan amang teh mampu lain mobil aya, motor loba, pakasaban mapan mampu, duit loba, emas segala loba. Tapi mung berangkat ke mana teh? Ka haji teh. Naon mang make mung berangkat ke haji? Sieun dina kapalna cara batur sieun naon? Pintu gede brus. Sieun nalika pada desek-desek di muka jadi maut meureun moal papanggih deui mun pamajikan urang di Indonesia. Aduh, mung ieu mah sieun. Kumaha tah? Maka wayahna pilih tah antara dua nalika mautna. Hiji naharek mautna keur kaayaan Nasrani, nu kaduana mautna atanapi keur kaayaan Yahudi. Pilih tah. Rek mautna kaayaan Yahudi, atanapi mautna teh keur kaayaan Nasrani, teu naon tah pilih. Ngandung harti eta jalmi teh kaluar tah tina jalur akidah agama naon? Islam. Kaluar tah. Lamun sek eta jalmi mung berangkat ka mana? Eta mah kumaha dikarasakeun ku pangeran sugan rek maot di ditu. Sugan rek salamet balik deui nu terpenting urang ngalaksanakeun kana kanaonan kana kewajiban. Sabarang geus kaji teh teh 65 ya Lebih. Langsung sekitar lah 100-an. Kaneng. Kumalamun teu ikhlas faman lam yakun mukhlishon fa huwa munafiqun. Maka lamun sek eta jalmi teu mukhlis, teu murni, teu bersih, teu ikhlas teh ceuk urang teh mah rek teu ikhlas dina naon wae perkara nu dipigawe ku eta jalmi teu aya tah ikhlas dina naon? Dina hate ngaji teu ikhlas. Nah, amang make getol ngaji teh ku sabab aya waluh. Naon teh? Lampu. Apa itu waluh? Ku sabab aya labu make ulah. Naon mang make getol di pengajian mah biasana sok aya kopi jeung rokok. Di pengajian mah biasana sok dituduhan dahar. Jadi ngaji teh karena naon? Karena eta, karena sangu, karena rokok, karena kopi. Naon dah? Ikhlas. Berarti ganjaran kumaha? Beak we taku kopi jeung beak we. Daripada teu ngaji, mending kene ngaji di pengajian maya kopi. Mending kene ngaji. Ya dulunya mending kene ngaji daripada aya teu ngaji mau kopi, mending kene ngaji aya naon? Aya kopi. Tapi saur sapalina ulama lamun segalmi sapertos kitu kaayaanana emang teu bisa ngilangkeun langsung secara enah yang bener-bener naon teh ikhlas teh tarusan bini teu bisa bahkan can bisa sampai ka ayeuna aya we golden accord teh disebutna pasejaan anu sejen ceuk Imam Ghazali tuluy we sanajan urang ayeuna hayang katingali ku batur, hayang dianggap ku batur, hayang karena anu jeung karena anuna cek Imam Ghazali tuluy ya tigawe. Engke lambat launa beh dituna engke bakal leungit kalakuan ge. Surgana jalmi kafir mah di mana? Di dunia. Mata teu aneh jalma-jalma kafir di alam dunia na salana. Ku Allah ngahaja dibere surga napikeun jalma kafir di mana? Di dunia. Sok urang we nyieun naon? Nyieun bahan ieu lah. Bisa teu? Moal bisa. Ti saha bisana? Ti jalma kafir moal bisa teh. Urang geus nyaho bisa teh lantaran aya contoh nyieun dibere bahanna eta nyieun bahan di saha? Ti jalma saha? Jalma kafir. Berarti pamikiran eta jalma kafir panaon? Hebat. Ada. Urang bisa nyervis motor, naon anu diganti busi. Mogok ya. Bisa nyaho mogok teh busi. Coba urang bisa teh nyeun busi. Eta teh.
saha nu nyeun busi ternyata itu adalah jalma kafir. Cerdas berarti jalma naon? Jalma kafir mah nya cerdas nya dunyana dinaon? Dibere ngahaja ku Allah surga na jalma kafir mah adalah di dunia. Mata teu aneh. Hebat, sarugi, berdengar jeung sajabana. Malah aya sugan jalma kafir di buruan main paleti ayo. Adi antalisna itu. Numatak jalmi kafirna dipaparin ku Allah teh nyata kasenangan. Tapi nalikan kin akhir hayatna eta jalmi kafir. Nah, itu. Moal diangkat deui abadal abidin salawasna nepi ka iraha wae tetep cicingna adalah di neraka jahanam. Jalmi muslim sok sanajan nyieun doraka ka pangeran, tukang buruk, tukang tarok, tukang tali androk. Mukakeun kali naon? Tali androk, tukang kuda kodok kana jero androk. Iseuning jalma bedegong lah. Pang bedegong-bedegongna eueuh deui si eta bedegong. Tapi eta jalmi teh kabawa dah iman jeung Islamna dua kalimat syahadat sanajan ke diseuseuh di akhirat tetep engke ditempatkeun mah bakal di mana? Di surga. Alhasil simpul dina ieu pirang-pirang rukun Islam nu terakhir nu kalimat teh adalah hijjul baiti hartosna teh mung haji ka mana tah? Ka Baitullah. Mudah-mudahan urang sadayana tauqidan Islam biasa ngaraksa kana pirang-pirang rukun Islam nu sadayana nu kahiji syahadat, dua salat biasa urang ngaraksa zakat, puasa nu terakhir mung haji. Jadi simkuring benten ulah petot-petot hampura hapunten syarat ini gitu. Ketinggal deh. Ketinggal. Mau di Cianjur tadi. Nggak usah bada asar. Nggak tahu coba. Bada asar yang saya mentabul 5 mau tadi bada maghrib yang saya dia dah. Ada di gedar dia masakan ada tuh. Pahalana tahun sebenarnya. Mudah-mudahan aya barokah tur manfaatna bikin urang sadayana di bumi anu dilinggihan sing tambih-tambih barokah kasayan kasabna ku Allah Subhanahu wa taala sing dibarokahkeun. Kalian ditutup akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wal minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.